Tobat, ay tobat teh kumaha? Tobat teh anu geus timimiti balik datang ka ayeuna. Urang inget-inget tobatan. Duh, baheula keur zaman di pabrik teh loba jasa maling kupuntungan. Aya sepatu, sepatu dicokot. Aya besi, besi dicokot waktu di pabrik baheula. Aya kasbak-kasbak dicokot kuna. Aya kan jelema tah, wah karyawan teh kos kitu teu meunang sepi, cokot, teu meunang sepi cokot. Haju aman bae deui teh. Lah cek kana seserian kana. Datang ka imah seserian aman, aman. Cek kana mah naon beureun emang Allah teu neuleukeun. Bos teu neuleukeun, security teu neuleukeun. Tapi Allah mah neuleukeun. Edi. Aisyah digawe nanaonan cak Gusti Allah. Emang aing teu neuleu ka sia? Emang aing teu neuleu ka sia? Tobatan. Urang pernah baheula bobogohan jeung hiji awewe meme di tika, kurang pernah diusapan pepentil susuna. Siapa seserian emang osok badan. Ayyulillahi lahumal fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tajibu istitabatul murtadi wal murtadati lan wajibu amri tobat. Wa tajibu lan wajib istitabatul murtadi apa amri tobata ingong lanang kang murtad wal murtadati lan wong wadon kang murtad wa fi gaulin lan ing dalam kaul sawiji lan ikut tetap ing dalam kaul sawiji utawi lafal tustahabu dan sunahakeun ia istitabatul murtaddi wal murtada kal kafi wa hiya fil hali lan utawi istitabatul murtaddi wal murtada ikut tetap ing dalam pada tumuli wa fi qaulin lan ing dalam kaul sewiji salasata ayamin ayyumal den serentakeun ya murtad salasata ayamin ing telu pirang-pirang dina fa inna maka lamun tepi ya karone murtad lan murtadah kutila maka dan paten ya karone murtad lan murtadah wa in aslama lamun manji islam ya kulun minal murtadi wal murtadati soha maka sah ya islam wa turika landen tinggal ya kulun wa gila landen ucapakan apa lafad la yukbalu islamu ora dan terima apa islam wa islam kulun ini retada ila kupin khofiin lamun murtad ya kulun maring kufur kang bangsa samar
Hazana dikotika ya kafir kang bangsa zindik wabatin yatin lan kang bangsa batin wawaladul murtadini nakoda gobla au ba'da lan utawi anake wong kang murtadiku ilamun narima kabundalin dalam sadurung eridah Aubadah tawain dalam sauzaneri dawah dua bawahi muslimun ale utawi salah sawijine bapa biang rorone awalad iku kang muslim fa muslimun maka iku kang muslim. Anu mau kita mah kos kita nggak cukup. Stekur di surah-surah. Nyana manggis ngerti nu pernah mondok. Sana jantan ngerti, pari pura-pura ngerti. Asa ngerti baik. Amurtadan ya tawawam kang murtad karone rugi di dunia lamun teu bisa maca kitab. Oko nama mualaya pang rugi-rugi na jelema lamun teu bisa maca kitab. Rugi jasa dagang maurang, rugi 1 miliar puyeng, 2 miliar lebih puyeng dagang mah. Tapi teu bisa maca kitab, teu asa rugi goblok jeung tolol. Ieu nu di majlis loloban mah garoblok jeung tolol. Teu kaduhung teu bisa maca kitab teh pan tolol eta. Jih, umur dibere, dunia dibere, jag-jag dibere, mata waras, celi waras. Kunaon dipake nonton TV bae lain teu goblok si naon. Tu lain iya sih ya goblok. Murtadiaran apa muslimun maka iku engkang muslim. Mantek mondokeun anakna pasantren geus maen teh geus teu kaburu mondok baheula anak gara pasantren pasantren geus abdi di akhirat deres bae anak bisa maca kitab baju bisa ibadah. Barang bapa na dekana raga anak na neangan bapa baing ka mana baing ka mana. Oh barang kapanggih teh orang keur ditalian. Aba deka mana? Aba mah ka neraka. Jih. Yang kunaon bah? Aba mah salat tepati kurang magrib doang pan aba mah salatna. Kaburu nonton TV bae. Apan kula bisa maca kitab jadi di ustad-ustad depan ngabiayaan abah kajian abah baik ka sorga kula mah ka neraka geus ojol bah abah ka sorga kula ka neraka ai bisa mah tuh cak abahna hayang berujung nyarege ka sorga bah tuh kan ngeunah diusulkeun ku anakna Gusti abdi bisa sakieu teh ngabiayaan abah. Ngaju nulu abah abdi dirante di kanaraka keun kajeun Gusti abdi teu tega nulu abah abdi di kanaraka keun geus abdi bae jadi tumbal kanaraka anakna abah kula mah ka surga keun bae rido abdi mah amal abdi kabeh jang abah sebab abdi dibayaan ku abah abdi bo malaikat teh Gusti teh budak barahan amat cenah datang karela bapak nak dikasurgakeun nyana dikanarakakeun amal dibikeun atuh nyana bae eta karunyaeun ka abahna tu komo aing malaikat geus kasurgakeun bae kabeh nana nu bapana mah dilawan bae cek eta cak bapana kajeun kajeun dilawan ge asa ulah kanaraka bae aing panas ban di neraka mah kajeun geus dilawan bae bejakeun dilawang geus we dilawang nyalindung we dilawang anak nang ngomong deui ka bapana kakak ka Gusti Gusti bo aya abdi ngeungeunahan di surga aya abah abdi nyalindung bae sakumaha budak memen teh baheula embung Gusti abdi mah kajeun abdi nu nyalindung bapa abdi ka jero surga geus. Cak Gusti malaikat kajerokeun bae ulah di kajerokeun mah di pelataranna bae. Cak bapa naing geus cukup di pelataran ge. Cukup cak kana teh jaing geus salat ge carang baheula. Tuh kan ngeunah geus ulah rugi kabeh.
urang ayeuna teh mah santren, anak mah santrenkeun abah bisa maca kitab. Kan geus bisa maca kitab mangga kapake ku bupati haju nyana terus milu jeung bupati. Oh, hidup-hidupan kenyana jeung bupati. Pilkada, pilgub kapake aja bisa maca kitab. Kana raka kabehan. Pegalin leni ku tetep ing dalam gawasi jeung murtadun iku murtad. Tapi kaulin laning dalam kaul suji maka pirun asliun iku kapirkan bangsa asal. Nah, yang mengalanjutkan masalah di negara lamun aya jelema murtad panggil adili. Ya murtad panggil integrasi maksudna titah tobat tejalan dari Indonesia koskieu mah saha anu ndek nitah tobat jenyana nage nun nitah tobat na kos kitu di urang mah murtad sabodo, kafir sabodo di urang mah sebab bentuk nagarana negara demokrasi lain negara Al-Qur'anul Karim. Jadi nagarana negara demokrasi. Betah urang di negara urang make aturan-aturan demokrasi atuh tek bae. Teu betah atuh urang robah sapira ieu mah urusan-urusan kesejahteraan di dunia. Betah bae atuh teruskeun ngengke bagi anu bergelut di pemerintahan di akhirat bakal ditanya naon sababna sia make betah make aturan lain aturan Al-Qur'an. Ke urang ditanya, urang marakyat mun ditanya gabari. Maneh bulan hirup di mana? Di negara mana? Abdi di Indonesia. Presiden nasa? Presiden Jokowi yang terhormat. Maka aturan Al-Qur'an apa demokrasi? Demokrasi. Maneh kunaon henteu deuk ngarobah? Abdi mah teu daya teu upaya Gusti sapira abdi sakola henteu, masantren henteu. Cek malaikat kanarakakeun teu mah. Masantren henteu atuh ngaji henteu. Lain kitu Gusti, abdi mah teu ngarti. Ngan sakadar nuturkeun itu we para inohong tuh nunek ditanya abdi majak kumaha ge sapira rakyat ngan dibenak hati ketika abdi ngaji abdi aya terbersit di jero hate nganahan-nahannya make teu make aturan Al-Qur'an sakitu be abdi manusu anu lemah takut sakitu ge salamet urang. Selamat. Tinggal RT ka dipanggil. RW dipanggil, lurah, camat. Maksudna deuk ditanya kunaon teu make aturan Al-Qur'anul Karim. Terserahnya nang kareta. Terserahnya. Tah diurusan di negara teh loba urusan negara teh masyaallah Karim. Urusan murtad. Urusan itu sholat, urusan itu mabok, urusan itu zina, urusan itu maling, itu korupsi, urusan itu negaku negara, kok sekarang itu aman negara. Namun eta dilaksanakan, Al-Quran bisa jelaskan, walil kisosi hayatu ya ulil. Ni lulus jama boro-boro hukum nu gede hukum nu letik bae geus teu dilaksanakeun. Zaid naik motor
durut pas lampu merah di kukun nyana culek-culek usaha ditabrak wae lampu merah eta teu berguna ta lampu merah di kukun lu bantak dicadas dicabut lampu merah urang Tangerang mah blow on geus teu make aturan-aturan lampu merah pokona mah satungtung eueuh jelema dah langsung bae hate eta kan hukum eta kos kitu ngaranana setiap aya lampu merah berarti wajib berhenti kalau melanjutkan perjalanan nabrak lampu merah berarti kan kena sanksi kitu kak nah lantaran kijaya culek-culek usaha bot ternyata ya polisi trip polisi ngarah tuh sebagian lampu merah mah bahaya aku nyana kene lamun nyana langsung bae kumaha lamun aya nu di dieu kan nu di dieu mah hejo kan nu di dieu mah langsung bae terjadilah tabrakan teu salah kan polisi mah tangkap trik SNK ada Pak BPKB Pak dari dulu juga polisi enggak pernah nanyain BPKB Pak ini mah lain lagi kok udah jual beli bae polisi poho bareng deui ya ajakin BPKB segala Masya Allah nih Pak KTP ya atuh geus aya KTP geus aya SIM teh KTP di jerona aya tetep ditanyakeun gini kamu tidak tahu tadi lampu merah tahu Pak kamu tidak tahu kalau lampu merah itu adalah satu undang-undang kalau ada lampu merah kamu harus berhenti tahu enggak tahu Pak lantas tahu enggak kamu kalau lampu merah ditabrak itu kena sanksi tahu Pak blok di jalan lagi jadi lantas kamu kenapa itu ada lampu merah enggak berhenti hah kenapa saya enggak lihat bapak Pak ada tablok on eta duka kitu ngaranana jadi nyana teh sieun sote aya jelema na aya polisi ketika eueuh polisi mah tabrak bae terus nah eta teh kos kitu lalakon di Indonesia lamun keur aya polisi nyana rapi di jalan make adab eueuh polisi seak aya KPK nyana hati-hati eueuh KPK bes kos kitu bae terus aya ketua beuh hapi-hapi nyana pinuh dengan tata krama anu adil eueuh bae bahaya aya pemimpin datang ka dinya wuh lah lalakonna dirapi-rapi eueuh pemimpin geus datang presiden ke pasar kemis teu meunang aya nu colong jalan dirapihan hayang kadeuleuh ku presiden presiden ke pasar kemis jalan lain celong deui lain leuwih ti celong naon ngaranana leuwih ti celong naon sia ngaranana leuwih ti celong leuwih kentob leuwih ti celong mah eta acak-acakan geus geus karir itu teh masyaallah karim teteh teh urang mah kajelema nah urang ge kunaon sia teh salat dah teu kadeuleuan ieu ku sesaha Allah panele mana tuh pernah kapanggih anjing Allah. Eta teh boga kayakinan ngaran. Ketika jelema daek teu salat boga perasaan teu dideuleukeun kan ku Allah. Ketika jelema teu daek puasa berarti teu boga perasaan bahwa nyana dideuleukeun ku Allah. Ketika nyana nonton TV teu asa dideuleukeun kan ku Gusti Allah berarti tabrak terus. Ketika nyana manggi jahe bonceng deres lain ki haji ki haji nage rada pangkat ustaz tetep dibonceng bonceng nah holok imu bazir ya eta kan rasa teu dideuleukeun kan ku Allah perasaan-perasaan eta ku urang deuk dipiceun supaya urang boga perasaan dideuleukeun ku Gusti Allah nah ye ngaji lalaunan urang teh supaya Allah nempel di diri urang perasaan urang asa dideuleukeun ku Allah tah hayang beunang eta hese urang asa teu dideuleukeun ku Gusti Allah
lamun bener-bener asa dideuleukeun ku Gusti Allah keur ngaji ge moal wani nundutan. Moal wani sebab dideuleukeun ku Allah izin. Izin tolol amat. Ieu mah kan deuk ngaji pan ka dieu nundutan goblok bareng. Emang aing teu neuleukeun ka sia pantogeun sia ku aing. Teta teu asa. Jadi teu asa dideuleukeun ku Gusti Allah. Masya Allah. Nah ieu nu hese ge urang teh ia ngadatangkan asa dideleken ku Gusti Allah Subhanahu wa taala koncina naon ye tobat gerage ka Gusti Allah. Lamun ieu nitah tobat ka jelema murtad, lamun nitah tobat ka awen murtad, murtadah lah di urang mah henteu berlaku sebab bentuk nagarana lain nagara Islam tapi nagara demokrasi. Hege eta mah urusanana eta mah urusan nagara geus. Kuari urang bae tobat sorangan mun Kanjeng Nabi anu haram ka neraka wajib ka surga geus dijamin ku Gusti Allah. Maca istighfarna sapaya teu kurang ti 70 kali ai urang eueuh nu ngajamin tilok istighfar. Pan geu jasa jeung Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mah geus dijamin surga tapi tetep bae istighfar. Urang eueuh nu ngajamin urang mah malah rarasaan asana ka ditu. Asana ka ditu. Tapi tetap tidak istighfar. Kunaeta tak? Urang teteh boga perasaan salah. Padahal dideleken we ku Gusti Allah dikajahokeun terus-terusan. Teu asa dideleken ku Gusti Allah. Nah, jang supaya asa dideleken ku Gusti Allah, tobat kira-kira. Tobat, ai tobat teh kumaha? Tobat teh anu geus timimiti balik datang ka ayeuna. Urang inget-inget tobatan, duh, baheula keur zaman di pabrik teh loba jasa maling kupuntungan. Aya sepatu, sepatu dicokot. Aya besi, besi dicokot waktu di pabrik baheula. Aya kasbak-kasbak dicokot kuna. Aya kan jelema tah, wah karyawan teh kos kitu teu meunang sepi cokot, teu meunang sepi cokot. Haju aman bae deui teh. Lah cakna seserian kana. Datang ka imah seserian aman aman. Cakna lawan naon beureun emang Allah teu neuleukeun. Bos teu neuleukeun, security teu neuleukeun. Tapi Allah maneuleukeun. Edi. Aisyah digawe nanaonan cak Gusti Allah. Emang aing teu neuleu ka sia. Emang aing teu neuleu ka sia. Tobat. Urang pernah baheula bobogohan jeung hiji awewe memeh ditika, kurang pernah diusapan pepentil susuna. Siapa seserian emang osok badan. Takan eta kan can ditika. Nah, eta ge sarua we tobatan ka Gusti Allah. Ayo gerage. Nu timimiti balik datang ka ayeuna. Tobatan. Waduh, baheula teh pernah nonton orkes neuleubih duaan mata sagala pake neuleu goyang. Beuh, inul teh. Deung ceuli pake ngadengkeun musik. Tobat. Masyaallah. Baheula pernah urang teh hadir beuh nonton Oma Irama. Beuh, sawo Oma Irama. Weh, ngadengkeun dangdut haram teteh. Tobatan. Kuari mah omahna ge boga partai idaman. Ieu Partai Islam Indonesia idaman. Pokona mah geus seluruh umat Islam diharapkan masuk ke Partai Oma Iraha. Partai idaman supaya di Indonesia terpisah Islam Islam, kafir kafir. Sebab engke mah sakaligus presiden sapaket jeung partai. Oma Irama geus pohara jasa. Nyana mah Himmatul Aliyah. Pernah jadi musisi nyana biduan nyana kemudian jadi dai nyana kori segala rupa. Beh kuari geus jadi kiai, kuari jadi non politisi. Ih pohara Oma Irama. Tah, ge bakal aya Oma Irama. Sabodo teh mah aing ngan ngabejaan doang geus. Balal ner jeung teu nemu wallahu alam bisa pake ka surga henteu teh idaman bisa los teu bisa ulah kitu bae geus lah cenah maning tetep di Golkar bae atuh sabodo istiqomah jalan ka neraka beres geus ulah ulah robah-robah geus masyaallah
urang tobat lah. Nu geus tobatan, nu encan kuari mun eukeur maksiat nyeureunan, nu encan urang rencana maksiat cabut gagalkeun. Kitu bae geus tobat. Tobat mah geus kitu. Urang baheula pernah maling, tobatan. Cara tobat dina pelebahak adami mah maling misalnya. Aya kene jelema nu dipalingna datangan kurang bebeja urang kanyana menta hampura mun perlu diganti-ganti. Etalah hak adami. Lamun kebeneran kuari urang eukeur teker maksiat keur nonton TV, kebeneran di TV na teh keur teu beres. Nah, ieu ge keur maksiat atawa keur main gaplek keur maksiat eureun total sekaligus. Urang keur ngobrol jeung awewe, misalnya yeuh urang bak bogoh kanyana awewe geun bogoh ka urang-urang keur ngobrol happy-happy urang inget waduh ieu geur muhrim ieu urang teh ieu asana aing doraka kos kieu langsung bae astagfirullahalazim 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 cek awewe kunaon ka bisa istighfar kitu horenganna neng teh lain mahram jeung kakak teh haram ieu teh haram geus neng kakak balik urang ka wuhi cek awewe na pohara amat aing mah bogoh anjing ahli tasawuf mah jadi kos ieu cek. Aduh pegat di tengah jalan cek awewe teh tobat masyaallah. Lamun urang rencana isuk deuk maling gagalkeun batalkeun eta tobat pelaksanaanna modal kos kitu geus ka dihungkeun ku urang ikhlas istighfar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Tobat eta bakal ngadeketkeun diri ka Gusti Allah. Hayuh tobatan. Ngomong geus kolot. Geus kolot mah geus ulah macem-macem. Geus kudu ngaragap diri, kudu loba ka kuburan. Lain ka puncak, lain ka Bali, lain ka Singapura, geus kolot mah kudu loba ka kuburan. Urang kieu bae di kuburan tenang tuh. Oh, ye kuburan mah anu ye sugi japae nyana. Kumaha aing mah susah modar meureun aing. Kudu kitu teh itibar. Si ye pae padahal mah kasep nyana jelemana ye pae keneh bae. Kumaha aing mah beungeut perang. Aduh. Sana modar aing mah ieu. Terus kurang tataan ja parara aye horengana ieu pejabat tinu ieu. Iya. Baheulana ieu wuduh PNS hebat ieu ja pae horengana. Si ieu pengusaha gede ja pae horengana. Nah, awak sia ge bakal pae. Coba belah mana si awak? Belah mana? Ayo hayangna belah mana? Hah? Hayu geura belah mana? Belah dieu apa belah ditu? Datangkan awak kurang ke kuburan. Ini mah ke kuburan lain kos gitu sih. Ya Allah, ya Rabbi, togel mudah-mudahan keluar. Nomor sabara Gusti. Minta tolong, cak Allah kok minta ke aing atuh sia. Eta kos gitu orang datang ke kuburan teh teh itibar, jadi keun itibar. Geus kolot mah kos gitu. Tobat awak kurang tina urusan zahir tobatan Islam berarti kuari mangge sakadami kurang terus nu ingat ditambal-tambal ditobatan terus datang ka urang bisa ceuri. Urang teh tengah peuting jam 2 jam 3 hudang yang cerikan dosa yang cerikan dosa Gusti umur abdi aya nangis mencapai 60 tahun Gusti mangkaning umat Kangjeng Nabi Gusti nu terakhir mah teh jauh ti anjeunna 63 lamun 63 abdi teh Gusti ngantuk ukur 3 tahun deui dibere modal jang ibadah ka Gusti ge eta ge lamun datang boa isuk boa page eta Gusti ieu mah nu geus hampura Gusti andai kata teu dihampura beumeureun awak abdi teh disate digejeburkeun ka neraka bayang-bayang kurang neraka kemudian bayang-bayang urang ngagejebur ka neraka lamun teu daek ceuri keneh bae berarti urang bolon dasar
Dah, namun masih kena tidak kencerik. Urang didinya nyengat lilin, lilin ya sene dunia disebut nangge kembang api manukos kiamaja sene asli namang ke di neraka anu geus jutaan tahun di neraka di gebur gebur ya bahelanan ya ya lilin curuk urang ka lilin kan set panas entes ya curuk panas ayo coba beuleum ih panas beuleum panas kok mau di neraka sih ya. Kok mau di neraka sih ya? Ih, sini kok sih baiknya panas ya tekuat. Kok mau di neraka sih? Ayo sih ya. Hah? Ayo sih ya. Tobatan. Tobat. Orang datang ke boga perasaan awak orang tadi balangkan ke neraka. Tah, bayang-bayang ku orang sini neraka nunggus ribuan tahun, jutaan tahun. Kemudian orang anu bakal ngegejebur kadinya kulantaran tadi hampura dosa ku Gusti Allah. Urang ku belon-belon, namun urang ayo nama ditangkap polisi, urang datang ke cerik. Padahal, lah, di polisi mah paling dia urang diinterogasi. Kemudian urang itu dikapenjarakan, mungkin 1 tahun, mungkin 2 tahun, tapi kabeh cererik. Atut, beatut, dan segitu sugina, menyeng. Wawan, menyeng. Iqbal, cerik, kabeh, nu diasupkeun ke penjara. Di dunia cerik sapira deuk diasupkeun ka penjara dibere dahar dibere nginum malah digeungeunang ka dituna mah tapi cerik bae lantaran terasing di babaturanana terasing tina perusahaan dan lain sebagainya ceriknya na ieu mah urang geus dibaleum mah nyeuh teh cerik geus dibaleum tah ieu teh cerik awak urang pamajikan urang aya cerik lamun deuk lebaran teu meuli selop cerik ka urang nyincerikan selop ayo dosa mah tadi cincerikan goblok tau awe tolol teka beli BH mah ceri komo lamun babaturan anak kerincing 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 gak ura gus babe jadai BK tadi ngaji kasih longoknya emang nyarita kenang gitu tadi cak salah kina nyarita kenang kula mah tepat tinggal dengekin kak emang nang gitu nyarita tapi babaturan kula Siti Sophia teh bau koroncong lu budaya kak koroncong lo gede, bu bagus jasa bagus. Kukul ditanya cina beli di Tangerang. Oh bangun hayangan teh hayangan. Lamun kurang dari tembalan, manyun bayar. Manyun bayar tajib bebe jajan kak balikin bayar tu kadanan cara ni tu matu 55 koroncong nak. Iya tu kakak gelin teh hayang membelikan ngan kan iya kan cian boga duit. Sampai bebe ceri cariin dul mata. Kos kitu mah cindul mata ta. Leungit dunia cerik teka beli emas cerik teka beli slot cerik dicandung mah lain cerik dia bunuh diri. Kos kararitu mah carerik bae tapi eta neraka dosa urang nu bakal ngasupkeun ka neraka teu pernah cerik urang. Ya Allah ya Rabbi teu pernah cerik aneh. Dumantak cak Kangjeng Nabi cerik coba maneh yang cerikan dosa lamun teu bisa cerik tabakau cecerikan cecerikan heula urang tengah peuting babaji kana ngadegekeun ka aji cerik-cerik naon ka ieu terus be dilegeun ku pamajikan cek aja mah kos lain cerik dah mah cek ya nanti cerik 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 sepeting dua peting cerik tilu peting cerik kurang nah cecerikan gak pemajikan gak lain deh kau orang sopan kan nanya nyana kak itu si peting jam tilu sok cerik cerik kan ulah yang nyaho lah lain kalau mah yang nyaho baik cerik naon sih tau rahasia klien gitu kak maksudnya besi ditolak cinta doang kak sih masuk gitu baik aing tobat ke pangeran sekolot ya emang tobat kudu cerik ya siapa dasar bodoh cerik kakak gak bisa emang cerik aing gak karak cerik kan cerik asli macam bisa hese aja sa penting mah aing tidak cerik istilah penting tidak cerik coba nangan bawang aing cecerikan supaya cerik beneran aing cecerikan ayo
Urang mai di loba jelema cerik, ai di kamar tilok cerik, teh kiai tolol dan geus kitu teh. Lamun aya jelema keur ngariung bae ge pohara jasa, beuh ngadoana ge datang ka ngurucut cai mata ai di kamar tilok. Tilok cerik bae tilok doa-doa aja. Eta ria ta kos kitu. Enggeus sih mah sorangan bae di kamar urang cerik, yang jadikan dosa awak. Sia lamun ieu datang ka teu dihampura ku Gusti Allah, meureunan sia dibeuleum, digujubarkeun ka neraka. Kuat moal sia, sok bayang-bayang ku urang. Lamun urang dikejar-kejar polisi bae ge urang hayang ceurik. Lamun urang dikejar-kejar ku jelema nurut nagih bae ge urang hayang ceurik. Lamun urang ayeuna dihina ku jelema bae ge urang hayang ceurik. Lamun urang dicarekan ku jelema urang teh dek ceurik bae. Lamun urang ditangkep polisi dek ceurik bae. Kunaon dek digejeburkeun ka neraka urang teh dek ceurik. Usahakeun supaya ceurik. Mulai tobat. Belajar. Sok geura. Ieu mah keur carita di nagara, ieu mah ja istitabah murtad mah ja henteu urang mah kuari mah tobat sorangan. Mulai urang kadanan cara Siti Rubaitul Adawiyah, Siti Rubaitul Adawiyah mah asal isuk-isuk bae muka jandela. Ajuh, cai dibalangkeun gubrak ka sisi. Engke isuk deui kitu diperhatikeun we ku tatanggana ieu teh si Rubaiah. Pasok micenan cai ti peuting ti kamar cai naon kulantaran sering jasa eta teh diintip. Aju nanya ka Siti Rubaiah teh rek ngajawab barang diintip porenganan nyana mah cai matana teh ku sieun sieuna ka Allah urucut datang ka di ka emberkeun gurucut utang ke isuk-isuk dibalangkeun cai mata datang kokos kitu. Di urang geus aya isuk-isuk dibalangkeun cai kiih. Aki-aki. Siti Rubaiah mah cai mata tobat sieun ka Allah. Ai urang mah di urang aki-aki. Ai nini mah geus teu kaburu kawadahan ngompol. Tak eta kan teu bisa urang mah tegas kitu. Masyaallah. Guys, tobat. Baturang hiji-hiji Allah ya Rabbi hampura Gusti mata abdi mata telain abdi nu Gusti dititip ka abdi abdi mata miboga kana mata teda mata Gusti kemudian ngabogaan watek ku Gusti dipasian watek mata teh indah neuleuh indah teh resepeun mata Gusti. Lamun abdi terus nutur-nutur ka hayang mata neuleukeun nu indah bae atuh terus bae abdi doraka neuleuh nu indah neuleuh nu kasep neuleuh nu geulis dan lain-lain sebagainya Gusti hampura mata abdi Gusti tina dula deuleuh kaluar ti aturan Gusti. Mata ku urang ditobatan sok datang ka ngurucut cai mata. Mencan ngurucut berarti can bisa orang tobat. Ya Allah ya Rabbi Gusti, ieu mata teh anu Gusti. Ieu ceuli teh anu Gusti Gusti dititip di abdi. Boga watek ceuli teh ngadenge kana anu merdu-merdu suara-suara anu merdu Gusti. Boga aturan Gusti tetina celi tetita ngadengekeun kalam-kalam Gusti, kalam-kalam Rasul Gusti, kalam-kalam uraian-uraian ulama Gusti. Ieu celi teh pake ngadedengekeun ngadenge ucapan-ucapan nu teu bagus, nyanyian-nyanyian nu diharamkeun ku Gusti. Pake ngadengekeun gibah, omongan-omongan adu domba jeung sajabana. Eta teh kapan dilarang ku Gusti? Beuh, lamun ieu anu ngomongkeun ditampung di celi abdi, anu adu domba ditampung di celi abdi, ieu teh meureunan jadi dosa Gusti. Lamun engke Gusti di akhirat ieu celi teh dihampura ku Gusti meureunan cukup jang ngojay di neraka ieu dosa celi bae ge. Astagfirullahalazim Gusti hampura dosa celi abdi sok. Mulaian tobatan ceuli urang datang ka ceurik urang
Ya Allah ya Rabbi, sungguh telisan tesanesan abdi nu Gusti dititip di abdi. Kita lobakeun maca Quran, maca shalawat, zikir, jeung mapatahan mauizatul hasanah kat satungtung aya nu narimana, jeung aya ilmu na di abdi. Na ieu teh ku abdi. Lisan teh henteu digunakeun sakumaha mistina ku abdi teh geuninganan pake ngeungeunahan ngomong sadaekna. Kadang-kadang ngomongkeun gatur, kadang-kadang danesu Gusti. Lamun ieu dosa, lamun ieu dosa ngomongkeun jeung ngomong-ngomong anu dilarang ku Gusti, henteu dihampura meureun di akhirat abdi teh bakal ka neraka ku sebab lisan hampura Gusti, lisan abdi. Astagfirullahalazim. Sok tobatan geus. Encan pernah kan urang nobatan khusus model kos kitu can pernah. Komo datang ka ceurik. Ya Allah ya Rabbi, ieu leungeun teh anu Gusti Gusti, hampura leungeun titipan ti Gusti. Ieu teh ngabogaan aturan secara syariat Gusti teu meunang pake cukal cekel lain cekeleunan dan lain-lain sebagainya. Jadi titah teh ieu leungeun teh pake nyekel Al-Qur'anul Karim, pake nyekel kitab, make nyekel nu dihalalkeun ku Gusti, tapi karasa ku abdi ieu leungeun teh horenganan loba kaluar ti aturan Gusti Gusti. Gusti, lamun ieu di akhirat abdi teh teu dihampura ku Gusti tina dosa leungeun meureun abdi ngagejebur ka neraka, ieu cukup di neraka ku leungeun bae oge. Masya Allah. Nah, ye beteng tobatan Gusti. Ye beteng teh pake eusi kadaharan Gusti. Beuh, satungtung ye pake eusi kadaharan anu halal Gusti teh meureunanan laturido ka abdi. Tapi lamun ye beteng pake eusi anu teu halal, kaya ning hasil korupsi, hasil maling atawa memang nyata-nyata eta dahareun teh haram. Tina zati ada hareunana, dahareun anu dilarang ku Gusti, nu meunang anu diharamkeun ku Gusti. Misalna daging babi nu haram, daging anjing anu haram, daging kuya anu haram, daging oray dan lain sebagainya. Adik pernah kos karitu tobatan ku urang atawa tina bebelianana teu make ijab kabul. Atawa duit pake meulina Gusti, ya teh duit nu pake meulina teh horenganan duit teu bener. Tobatan ku urang beuteung datang ka duh, asana meureun lamun teu ditobatan, lamun teu ditarima tobat abdi beuteung meureun abdi di akhirat ka neraka. Sok geura tobatan, dumbul kubur suku kabeh tobat. Masya Allah, eta kakara tobat fil Islam. Eta teh tobat Islam teh kos gara itu teh. Kuari mah urang naek ka jero kayakinan urang, tobatan tina panyakit-panyakit batin urang. Ieu teh lamun zahir bae mah Gusti loba nu bararagus kadu ge zahir doang mah loba nu bagus, tapi barang dibeulah ternyata kadu teh di jero nu ngora teh anu buruk teh anu teu amis teh. Gara-gara aya panyakitan teteh di jero na kitu keneh berbagai-bagai. Ieu awak abdi teh aya batinna di jero, batin teh di jero kalbu teh horenganan aya panyakit-panyakit. Di antara panyakit teh ria, hayang kalem na lain ku Gusti tapi hayang kalem ku makhluk Gusti. Abdi ibadah anu nita ibadah Gusti tapi hayang kalem na ku makhluk Gusti, hampura Gusti. Urusan tak ku urang hayang kalem ku makhluk. Boga rasa abdi teh, boga rasa pinter abdi teh, boga rasa gagah abdi teh, boga rasa sagala-gala. Jabatan aya di abdi, kapinteran aya di abdi, kakawasaan aya di abdi, batur terarasan aya di handap. Neuli jelema terarasan teh asa kabeuli, wah ini beuli jeung hulu-huluna sia. Ujub. Takabur diomongkeun, ujub mah boga rarasaan urang teh ijabul maribinasi, rarasaan urang asa punjul ti batur, asa leuwih ti balerea. Nah, ieu boga perasaan kos kitu teh kapan eta teh dosa? Ya ujub, ya takabur, ya ria, ya hubul jah, hubul mal, hubul riasa. Wabeh eta teh panyakit batin. Koret panyakit batin Gusti, kunaon atuh abdi teh ieu boga panyakit teh koret Gusti.
padahal mah geus nyaho jasa unggal ngaji ge Gusti, dunia teh titipan ti Gusti. Abdi teh meunang neangan dunia teh jang jembatan ka Gusti. Di luar eta mah meureunanan, ieu teh bakal nyiksa ka abdi. Gusti, ulah dibere panyakit koret abdi tapi nu aya di diri abdi panyakit koret teh lain lalagaan. Hook jasa kana dunia teh boro-boro ka batur ka dulur ge hook jasa hampura Gusti ieu panyakit koret. Sedangkan panyakit koret mah ieu kabehan bararoga mun teu ditobatan ka bawa pae cilaka. Mulai sok kira cukup ku koret bae jang ngojay di neraka ji eta teh kumaha ai imah mah gedong 2 tingkat di sisieunana aya masjid keur dibangun boro-borona naon nyana mah nempo ge henteu bener tuh asana di lembur nyana meureun teh teh kak. Nah, aya RT ge datang ka dinya tawa anu ditugaskeun mere nyana ka dinya mah ka dinya bae. Hai, ayo bae heulana nu sejen ka aing mah sakaligus. Jadi masugi mah gara ditu. Tungtung aman nu susah deui giliran nyana henteu mere koret. Pek bae di dunia mah eueuh masalah, tapi di akhirat emang bakal moal nyiksa. Ji, emang dunia nu saha? Dunia nu Allah bisa dagang ku Allah, dibere untung ku Allah, titipan ti Allah, cak Allah deuk dikamanakeun sia eta dunia, sia naga nu aing, cabut sia roh sia paeh dunyana sia na wabeh ditinggalkeun kabeh, tinggal sia menghadap ka aing, tanya sia ku aing. Koret panyakit koret kumaha? Urang lamun teu ngaji teu asa dosa eta koret. Henteu asa dosa eta koret. Masya Allah, tapi ku ngaji mah oh horenganan paigan ceuk Kangjeng Nabi dunya mahalalu ha hisabun wa haramu iqab. Salamat mata, salamat ceuli, salamat irung, salamat suku, salamat leungeun, salamat beuteung, salamat dubur kubul, salamat suku, salamat leungeun, horenganan orang teh penyakit koret can salamat. Bukhlu alhasad penyakit hasud. Penyakit, penyakit batin tadi, hayu kurang ditobatan, ditobatan, ditobatan. Kurang belajar tobatan, naik sepeda ke belajar hilang, mimiti ngolong, tas ngolong, ngabatang, tas ngabatang, kasadol. Bahila maki itu kapan jauh sepeda gede letik. Kuari, budak kuari mah sepeda, rodana tilu hula. Aduh guys, tilu diangkat, kuari bisa, tera bisa, urang mantep bahila ngolong hula. Beuh, can pabeulit ba jeung urang syukur. Ngaguling deh, ngaguling deh. Mantak jelema baheula mah sukuna eueuh nu mulus. Eueuh nu mulus sedaan kabeh. Sebab naon? Atuh kena jari-jari mah lulu. Tuh, ngolong tas ngolong, ngabatang di ngabatang bae geus sababar minggu, kakarak naik ka sadel. Beuh, awewe mamun belajar boro-boro datang ka sadel, datang ka batang ge eta teh geus selesai. Naon? Wallahu a'lam. Tah tobatan urang tobat ka Gusti. Masyaallah belajar. Belajar lamun naik sepeda belajar, lamun nulis belajar maca Quran ge tina ngeja heula haju, ngahijikeun kakarak maca belajar tobat ge sarua. Belajar ke lamun geus belajar urang bisa. Lamun geus bisa datang ke ahli, naik motor ge mimiti belajar bisa, bisa boh ahli. Lamun geus ahli naik motor dicemping-cemping ge jauh masalah. Wahul naik motor geus kukumaha ge teot-teot-teot-teot geus aya masalah. Belajar heula, naik mobil ge belajar heula, belajar ke bisa ge bisa lihei. Naik sepeda belajar bisa geus bisa lihei. Urang tobat kunaon teu dibelajaran heula? Pelajaran geus belajar ke bisa, geus bisa ka lihei. Lamun geus lihei urang salah seutik tobat, salah seutik tobat, salah seutik tobat. Kabelah dituna lain diuk di masjid, lain diuk di kamar, lain diuk di musala. Tapi keur leumpang ge astagfirullahalazim wa atubu ilaihi. Astagfirullahalazim wa atubu ilaihi. Astagfirullahalazim keur leumpang keur naik mobil ge terus bae astagfirullahalazim. Masya Allah, ya dosa, Gusti asal bentar dengan awe astagfirullahaladzim, masya Allah, siapa seserian heran ini mah, tuh, isi barang, itu ahli ngaranak,
geus ahli geus di jero hate geus teu kudu make sungut ieu mah aya jelema astagfirullah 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 alazim aya eueuh jelema we cicing bae lain kita jero hate astagfirullah ieu mah keur conto doang jero hate astagfirullah astagfirullah alazim hampura mata abdi hampura celi abdi hampura irung abdi hampura sungut astagfirullah alazim celi abdi hampura astagfirullah alazim terus hampura beuteung abdi hampura astagfirullah alim suku abdi hampura gusti terus lihei ngaranna urang geus belajar terus bisa kuari lihei selalu istighfar keur leumpang istighfar keur diuk istighfar dina loba jelema urang geus lihei di jero hate teh istighfar bae geus jago deui hanya Allah anu maha uninga. Ya lamu sirra wa akhfa Allah maha uninga nyahuan kana jero hate nyahuan kana samar-samar Allah mah nyahuan ka diri urang urang keur istighfar ka Gusti Allah sarajan keur leumpang keur diuk keur dina loba jelema keur sorangan keur ngedeng istighfar ka Allah Allah anu maha uninga tidinya urang teh lihei ngaranna lamun geus lihei disebut nage jagoan naik motor lihei jasa jagoan nyupirna lihei jasa jagoan naik sepedana lihei jasa kamacul-macul jagoan maculna lihei jasa tobat ge jagoan nyana tobatna lihei jasa dibere makom ku Gusti Allah makom tobat geus aya di makom nikmat deui tobat teh tobat teh mah nikmat. Subhanallahazim. Masyaallah. Geus pindah. Geus aya di makom tobat. Subhanallahazim. Nikmat istighfar teh geus nikmat kasih Mas. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Cek Gusti Allah siate Zaid hamba aing aing maha uninga. Timimiti sia belajar tobat timimiti cecerikan datang ka cerik beneran tina belajar haju bisa nu ngabisa kena aing kulantaran ikhtiar sia nanyaan kabelah dirina sia jadi ahli tobat teh lantaran setiap detik sia teh tobat berarti sia teh anu loba babalikna ka aing ari nu loba babalikna ka aing nu kos kitu ngaranna tawab hartina tawab teh nu loba babalikna ka aing geus sia ku aing dibere makom makom tobat dingaranan ku aing sia tah ngaranna tawab nu loba tobatna ka aing. Nah, lamun Allah geus mere ka urang bawa urang teh tawab, kuari asma Allah teh kapan aya? Asma Allah teh tawab. Geus cek Allah innallaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sanyana Gusti Allah teh mikaresep ka hambana anu tawabin loba pisan tawa tobatna loba babalikna ka aing sedangkeun Ki Zaid teh kapan cek tadi ge per detik per menit terus bae tobat ka aing geus ku aing dibere makomna makom tobat lantaran nyanana tawab sedangkeun ai tawab asma Allah berarti engke nyana bakal leleng tuh tobat teh geus kitu. Sebab naon? Sebab nyana geus dibere tawab sedengkeun tawab teh asma Allah. Engke bakalna manehanna ditajalikeun ku Gusti Allah, ku Gusti Allah. Lantaran manehanna mimitina belajar ngaleungit-leungitkeun dosa, kemudian manehanna teh ngasup-ngasupkeun sifat-sifat anu bagus, tidinya bakal ditajalikeun ku Gusti Allah lantaran asma Allah tawab. Dirina geus dibere tawab atuh berarti engke boga perasaan nu tobat teh lain aing lantaran di aing teh aya asma Allah tawab sedangkan ai tawab ma Allah berarti nyana loba tawabna dibere ku Allah tawab sedangkan tawab asma Allah boga perasaan nu tobat lain aing Allah baluhur jasa tamah geus luhur jasa tamah. Eta tah mun geus kos kitu ceuri ku ngapeuting ceuri, galpeuting ceuri, galpeuting ceuri. Aya di lembur ge nu kieu bae ceuri ditanya ku pamajikan aka, ku naon ceuri ku hayang nyandung kakak. Gombal. Eta mah urang mah ceuri teh lain yeuh ceuri kan doa sakat. Tuh.
Kuari mah dibere ku Gusti Allah ditajalikeun nu tobat teh da lain aing Gusti Allah sebab asma Allah tawab aya di aing. Eta mah kos kitu mah lain ku omong ku rasa engke setiap nyada tobat rarasaan teh Allah. Engke deui neuleuh jelema-jelema nu tobat anu keur istighfar di masjid, anu keur istighfar di musala, anu keur istighfar di mana bae eta teh ditajalikeun ku Gusti Allah sebab dirina geus boga makom tobat. Eta teh nyana ditajalikeun teh lain nyana anu keur istighfar teh asma Allah nu nyanding ka jelema eta ketika ya jelema astagfirullahalazim kadenge ku ceuli urang mah sungut nyana suaranya na. Tapi ku ali wali Allah mah lain deui ditajalikeun ho horenganna nu keur tobat teh aya asma Allah nyanding kada nyana moal pati-pati nyana istighfar lamun teu digerakeun ku Gusti Allah ngan ku urang mah anu jauh kana teu karasa ku wali Allah maka nyawat numantak wali Allah mah asal jelema ngelirik oh ahli tobat ka nyawat sebab naon aya tanda na sebab nyana geus pengalaman dina tobat kitulah urang nyaritakeun tentang pertobatan murtad. Pertobatan murtadah ngaharepkeun di nagara urang ma- wallahu alam datang ka iraha harepan mah aya cuman pelaksanaanana beuh iraha ning iraha geus kajenteing ta mah urusan nagara nu penting mah urang bae bisakeun tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wakila la yuqbalu wallahu alam.